ari ieu teh mangkes bade ngadamel naon ieu teh? Kita neng bade ngadamel Soto Bandung. Eta teh bumbuna teh naon aya naon we eta teh? Pedes. Pala sakedik sareng bawang bodas direndos heula. Jadi pala, bawang bodas sareng direndos sareng pedesnya. Pedes teh merica, pala sareng bawang putih gitu. Jadi direndos heula. Direndos. Jadi aya naon we eta teh? Aya daging sapi sareng lobaknya anu di kena diekeun teh. Tah ieu direndos heula nya. Bade di damelna teh eta lobak. Sareng daging. Dagingna tos dikulub. Tos dikulub heula dagingna teh dugi ka. Namina teh soto ban. Namina soto Bandung. Soto Bandung ieu teh. Namina teh sarisun. Nah, soto Bandung. Heula nya nu tadi tos direndos teh. Iya. Oh, tah si dagingna teh tos dikulub nya tos ngangge sere salam teras dikeuretan si dagingna dikeuretan heula. Bade di sot. Tah ieu nuju ngulub lobakna janten lobakna teh supados teu bau si lobakna teu pahang janten teu bau lobak gitu nya janten dikulub heula sameme. Ieu teh cai kaldu tadi anu tos kengeng ngagolakeun teh dagingnya ngagodogeun daging terus bumbu anu tos digorengna dilebetkeun tah bumbu tos tadi digoreng tadi anu bumbu teh bawang bodas bawang pala terus pedesnya dilebetkeun. Nah terus tos kitu daging ayeuna dagingna nu tos disiksikan teh dilebetkeun. Nah, dagingnya dilebetkeun, lobak neng. terus ayeuna lobakna dilebetkeun. Nah, Bawang. terus naon? Bawang. Oh, salid bawang daun, ayeuna bawang daun. Besae nama. Bawang daun. Terus naon deui? Saledri. Lebetkeun. Eta tos dipasian salam sareng serehnya, lebetna teh salam, sereh, laja, jahe. Tah, tos aya salam, sereh, laja, jahe ketika ngulubkeun daging. Jadi ketika ngulubkeun daging teh tos pasian salam, sereh, jahe. Nah, ieu teh soto Bandung. Keteh aya pelengkapna teh aya kacang nya, kacang kedelai nu digoreng, bawang goreng, sambel sareng kecap, keteh pelengkapna teh gitu. Enak ngangge kecapnya. Tapi kita biasa we kecapna di paneuri tapi ieu karena supados teu balatak tah kayak di nu mejana atau di penyajian jadi kadang sok males gitu ngambil kecap atau jadi langsung dimasukeun kecapna. Nah. Kasih kecap. Nah. Terusnya dikasih cuka. Cuka sedikit. Nah. Kasih garamnya. Kasih uyah garam teh. Kasih uyah. Kasih garam. Kasih gula sedikit. Dikasih mecin. Kasih mecin. Dikasih bumbu penyedap rasa sapi. Nah, jadi soto Bandung bening tapi bikin seger gitu. Pakai cuka. Jadi tinggal pakai sambel ya. Di bawang goreng. Tuh, neng. Soto Bandung. Alamak engke soto Bandung.